kapamuliaan santri ente teu nyaho kana kemuliaan santri heulanan di mana coba kemuliaan santri hebatna lamun ente neuleuh make mata ieu doang sapira santri lah tama kos bebek tama kos kitu mah sapira santri tapi deuleuh make mata ieu percis kos wali perjalanan wali di santri emang gua nyana di imah berangkat ke pondok pesantren ninggalkeun kampung halaman ninggalkeun bapa jeung emak ninggalkeun dulur ninggalkeun rekan ninggalkeun berbagai karesep maya di lembur sasalaman abdi malah deuk pesantren mejek cicing di pondok pesantren melesat jana ti imah ninggalkeun indung bapa kampung halaman tempat kelahiran babaturan rekan ndetolan jeung berbagai kegiatan nu nyana resep tapi nyana deuk ka Allah cet cicing di pondok pesantren tanya naon nu kumaneh kuari dituju apakah ijazah boro-boronya anak kiai gitu bukan ijazah naon atuh Allah awalan dek jadi wali nyantri heula Kangjeng Nabi kantos nyarios dina setiap aburan onta 40 adalah onta bintu labun kula dipisah-pisah onta tina hitunganana lantaran baheula ku embung-embung nanga zakat dipisah-pisah onta nu ieu 20 nu ieu 10 nu itu 30 teu dihijikeun sehingga atuh teu ngazakat zakat lantaran dihitungna ja nu kandang ieu mah 20 ke nu kandang nu itu 10 kandang itu sabaraha ente dihijikeun lain kitu bogana sabaraha hijikeun kabeh mun aya 40 wajib zakat manatoha saha jelema nu mikeun zakat tujuanana hayang boga ganjaran falahu ajruha jelas bakal diganjar jelema nu nahan zakat bunga zakat tetep bae sebagai tugas pemerintahnya na kudu nyokot secara paksa bahkan sebahagian hartana ieu merupakan suatu azmahakan wajib min azmati rabbina dina kepemerintahan khalifah ieu kudu dilakukan seperti kieu di urang mah nu utar atur soal zakat urang mah soal paharaman bae yane pajak mau dikeraskeun gobe kudu mayar adapun zakat mah nu ngurusan sakalina aya nu ngurusan zakat fitrah pengembalianana teu jelas jang nyana jeung nyararana bae fakir miskin mangan zakat darja diumpan hungkul teu dikenakeun ka fakir miskin ayo jubang ke di akhirat bakal ka rumaha eta mui anu diberatkeun di negara jang ngutak ngatik urusan-urusan tentang zakat di antarana nyana teu berdaya engke di akhirat coba deleukeun kumaha coba nyana salam ge ka malaikat moal dijawab kajen ku kumaha la yahilu li ahli Muhammadin ta'ala ke keluarga Kangjeng Nabi Muhammad syai'un min zakat met oge ulah teu meunang jeung teu sah mikeun zakat ka keluarga Kangjeng lantaran zakat mah adalah kokotor rereged teu pantes anu suci nu murni nu bersih diregedan ku urusan dunia komo meunang tina zakat rawahu Ahmad wa Abu Daud al-mana al-ijmali utawi kilaiki kumana kang bangsa ijmal al-imamu tawi imam menua buhulan pirang-pirang kang genteni ing imam ya khudunaiku pada ngaralap ya imam lan nuab kabeh zakat al-mawashi ing zakat pirang-pirang ingon-ingon kohron kalawan maksa miman manaha saking ongkang nyegah yang manha ing zakat amun teu daekeun ngazakat meunang dicokot zakat naon bae ge ku kakawasaan imam maka imam meunang maksa nyokot sakumaha jelema nu boga hutang geus jatuh tempo Zaid boga hutang ka Ki Umar pada tanggal Januari tanggal 1 ieu hendeuk mayar kemudian tanggal 1 teu daek mayar bae tagih ternyata derek bayar cokot naon waya meunang
misalnya dirinya aya televisi cokot motor cokot ayuh masih kene aya mah ternyata kurang kene pamajikan anak cokot aduh tuh kobul bae nya nama geus teu beres mah giliran salah kobul wa zamut tabakun alaih lan utawi iki kaulikum mutabak alaih nawahal maliku maka lamun nganiatan haing zakatul mawasyu sabahal maliku engkang ngamilike inda akhdil imam ing dalam nalika ngalebay imam laha gaduhe zakat sakotaan hul wujub maka logoran saking malik apa kewajiban ketika dicokot secara paksa ku imam kemudian nyana niat jadi berarti kutibalahul ajulan den tulis kadue malik apa ganjaran wal barakatulan keberkahan jadi urusan dipaksana adalah eta tugas di pemerintah tugas secara syar'i ketika dipaksanya niat atuh geus bae lantis logor kewajiban tur menang ganjaran serta keberkahan wa ilam yadba ikhtiaran lan sarajan orang ngawekeun ya malika ing zakat galawan ikhtiar milih-milih akhadha halima minhu qahran ajadhu lan ngalep ing zakat sapa imam minhu saking malik galawan bagza ajzaatu maka nyukupi ya wa in akhadha sarwajin lan lamun ngalap atau akhdhuha atau akhadha wa in akhadha lan lamun ngalap ing zakat sapa imam saking malik kalawan paksa maka nyukupi ya zakatuhu ing malik cukup bawa saqatan hul wujub lan logoran saking malik apa kewajiban wa niyatul imam kafiyatun wa niyatul imam tawi niat imam iku kang nyukupi an niatihi saking niat ya malik niatna imam cukup bae terhadap niat malik wa qad fatahu lajulan temen potu ing malik apa ganjaran nu bogana tedaekeun ngaluarkeun zakat paksalah ku pemerintah nu nganiatan zakatna adalah imam jadi bae cuman ganjaran mente lantaran teu aya karidhoan at-tahlilul lafzi wallahu a'lam bissawab. Bismillahirrahmanirrahim. Al-maf'ulu ma'hu huwa alladhi tuf'alul asya'u kulluha ma'hu wa bihudurihi wa huwa Allah al-qa'imu ala kulli nafsin bima kasabat ar-raqibu ma'a kulli syai'in wal hadiru ma'a kulli syai'in wa huwa ma'akum aynama kuntum. Qala sallallahu alaihi wasallam anta sahibu fis safari wal khalifatu fil ahli wal wali wal waladi. Nyaritakeun mapul ma'ah mun urang carita mapul ma'ah carita jurumiah eta mah carita budak nu gagarak asup ka pondok pesantren supaya ulah salah macana ja'al amiru wal jaisha ulah dibaca ja'al amiru wal jaishi besi dibaca ja'al amiru wal jaisu. Jadi kudu aya aturan ja'al amiru wal jaisha stawal ma'u wal khosobata gampang tapi mah carita mapul ma'ah secara isyarah maknawi urang lamun carita zohir mah babari mata urang didelekeun ku Gusti Allah cek Gusti Allah aing nyaho kadeule kadeng aing nyaho jasa kadeule sia kicep teh aing nyaho ka kicep sia nu dideleuk ku sia teh makhluk aing mata nangieun aing nu dideleuk ku sia nangieun aing deuleu sia nangieun aing atuh mana nu urangan luhur tah mulai tah rada luhuran di kamari
nu kamari ge poho aing nyaho kana denge sia ngadenge naon bae aing nyaho sebab jeuli sia teh nu aing ngangieun aing ku aing didengekeunana nu kadengena suara-suara makhluk aing ayuh gerage suara manuk nang aing suara nage menang aing nyuarakeun suara kori nage nangieun aing suarana nangieun aing suara-suara naon bae eta teh suara makhluk nangieun aing ceuli sia bisa ngadenge nangieun aing ceuli sia nage nangieun aing aju mana nu sia daeuh gerage mana nu sia hah ambe sia ganyahoan ku aing nyaho kada ambe sia ngeunah jeung teu ngeunahna seungit jeung teu seungitna nu ku sia diambe aing nyaho resep jeung teu resepna nu ku sia ka ambe aing nyaho sebab irung teh nangieun aing bisa ngambe teh ku aing nu diambeuna ge makhluk aing mana nu sia sok gerak gabe nah maf'ul ma'ah teh allazi tuf'alul asya'u kulluha sakabeh perkara eta teh ma'ahu bareng jeung allazi teh Allah allati tuf'alul asya'u nu dipigawe seluruh perkara beusi aya nu nyesa sumulkeun ihatahkeun kulluha sakabehna eueuh nu nyesa hiji acan ternyata horeng ma'ahu babarengan jeung Gusti Allah bahkan wa bihudurihi kalawan hadirna Allah wa huwa allazi ta Allah alqaim ala kulli nafsin bima kasabat anu ngatur kana seluruh awak-awakan dengan naon nu kunyana diusaha. Urang nyaho teh urusan tauhid tapi karasa ka jero jajantung we hese. Mentara kuari dikonsentrasikeun. Awak urang tatadina eueuh roh heula dijieun. Sesuai jeung waktu nu ku Gusti Allah ditimbulkeun ka dunya. Roh diasupkeun mulailah wujud urang ti eueuh ka aya nu ngaayakeunna Allah kuari gurak-gerakna urang salila urang aya di alam mulki alam nasut urang gerak nang ngagerakeun Allah urang cicing nang ngicikeun Allah dengan kata panjangna Allah te al-muharriku wal musakkit nu ngagerakeun jeung nu nyicingkeun dengan kata simpelna al-qaim ala kulli nafsin bima kasabat nu ngurusan kana sakabeh awak bima kasabat kana naon nu diusahakeun ku awak nu dikasab ku awak kicep urang kasab urang ngaranna eta teh aya Allah dege urang kasab urang ngaranna eta teh aya Allah anu ngurus ambe urang eta teh kasab urang ngaranna eta teh aya Allah lengkah urang eta teh kasab urang ngaranna eta teh aya Allah diuk urang kasab urang ngaranna eta aya Allah keluar kabeh horenganan ma'ahu bareng jeung Gusti Allah dirinci ku urang ari urang nu mantak bisa diuk teh make naon make tanaga ai tanaga nu saha nu Allah ai urang lempang make naon make tanaga jeung kakuatan ai tanaga jeung kakuatan nu saha nu Allah urang bisa maca Quran ai eta maca Quran make naon make biwir ari eta anu maca ngamacakeunana bisa maca makharijul huruf na make naon make pikiran ai pikiran teh nu saha nu Allah
akal nusaha nu Allah urang osok ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ala dinika wa ala taatika subhanaka inni kuntu minaz zalimin berarti urang teh nyaho sadar bahwa eta teh kapan nu Allah kabeh ge nu Allah kabeh ainu urangna nu mana eueuh nah ketika aya nu di aku ku urang ieu teh mata aing sing hade ieu teh ceuli aing etalah hijab antara urang jeung Allah. Ketika urang ditanya make tauhid aya eta mata nu saha nu Allah. Kiceupna nang ngagerakeun sa nang ngagerakeun Allah. Peureumna nang sa nang ngagerakeun Allah, disehatkeun ku Allah, digeringkeun ku Allah, isuk pageto mungkin bae anu dibutakeun nang Allah, anu dicagerkeun deui ku saha ku Allah. Berarti mutlak nu Allah kuari teh urang di aku. Ieu mata aing be kuari jadi kos kieu ngaku eta mata aing hijab didinyalah antara jauhna urang jeung Gusti Allah. Waduh kiai ai kitu berarti teu meunang dia teu meunang kumaha mun urang kuari ngomong kieu bae ieu mata Allah gering meunang teu teu kumaha sia bae tah mah Helanan. Hese tah. Nek gaji hakikat teh hese. Sebab urang mah di syariat ge can anggeus. Eta mah percis oko santri jeung kiai nu kukula didongengkeun ti heula teh. Aya kiai kadatangan tamu, aju neangan jang nyuguhan ka sisi kagigir aya kotok jago di pencit. Gitu kan? Disuguhkeun. Santri nang sapoe dua poe ieu neangan kotok anu bebeja dipencit cenah ku kiai. Oh, ku kiai dipencit. Aju bebeja ka kiai pencit kotok ablah tupan sia geus diurukan ku aing kotok teh eta teh teu meunang di aku janu Allah. Jadi aing memencit teh mencit atuh boga Allah bae geus ulah kumaha nya kabeh nu Allah sing yakin ka muridna kos kitu sing yakin eta teh nu Allah teu meunang di aku. Benar. Menang 2 poe mbeki ai dipencit. Mbeki ai dipencit. Wow, pesta jada jeung santri. Wow, nyate segala rupa. Kiai leugit embe manggening be Garut. Waduh, embe warna raja. Geus tulak cangkeng kiai saha? Ieu nu maling embe aing saha? Anu laporan. Saha santri? Wah, panggil santri. Siap mencit embe mama. Ulah sok di aku mama eta teh nu Allah. Kula teh apan ilmu teh ti mama kabeh ge cenah nu Allah. Lah pokona mah teh di aku kukula ke pencit bae aku kaya aing mah nu Allah ge ulah gede-gede teuing we. Sadar kiai aing salah ngadidik ka murid. Teh teu beunang salah ngadidik hakikat teu beunang di baka syariat. Waya syariat bae tungtungna pada takos gitu acak-acakan. Aikeur nyareat ulah sok dibawa ka hakikat atuh murid mah santri can datang ka hakikat ai kiai geus hakikatan atuh sakitu ge deres gan embe henteu anapa dipencit jeuh teh eta wayah syariat didik syariat bae ulah sok totorekatan ke lamun geus naek ka torekat jangan ge sadar aing teh keur aya dina si naon kitu ngaran dina kolom torekat aing teh keur aya di koridor torekat. Jadi lamun keur syariat di bahasaan torekat atau mau asup ka jeung kumaha ge. Ketika nyana geus suluk di torekat kuari ngabahasakeun hakikat atau memang eukeurna pas sakumaha budak SD kuari dibere pelajaran SD pas. Kuari naik, kuari SMP dibere pelajaran SMP pas. Kuari naik SMA dibere pelajaran SMA atuh pas. Kuari mah budak SD di pagahan I love you. Waduh, udah SD atuh balik sekolah geus jarah bahasa Inggris. Good morning say. Hey. Budak SD geus nyaur good afternoon say. Waduh. Kabeleun I love you pan budak SD teh pantes disebut I love you. Ya Allah, ya Rabbi eta lawan teh akur teh kos kitu teh eta. SD mah SD bae ini Budi. Ini Kakak Budi. Ini Bapak Budi. Ini Bapak Kolot Budi. Tah eta pas urang gadege keur hayang seuri ongko. Jakeun aing mah baheula keur SD nya teu kitu.
atuh geus bae di bogahan itu naon ngaranna nulis 1 2 3 4 datang ke 10 11 12 beres kali-kali ada hiji kali hiji 2 kali 2 terus hiji kali hiji terus kali-kali ada hiji 2 terus jadi kayak kurang dihafalkeun terus bukuna ge bisa diturunkeun buku kelas 2 ke kelas 1 buku kelas 3 ke kelas 2 kuari mah teu bisa kuari mah jadi campur bisnisna terlalu tinggi geus pohara jasa geus dek dididik pinter kumaha tuh ja pinter ge imah kuari mah pinter minteran. Nah kembali deui ku urang kuari ulah salah ngadidik waktu urang syariat bae naik di golongan thariqah bae naik ke hakikat bae nu mantap urang ngaji kuari kan kelasna kelas hakikat jadi lamun keur ngaji kelas hakikat didengekeun ku jelema anu memang ieu nyana bersyariat cara urang ngan teu sadar bahwa ieu keur pendidikan hakikat contohna lamun urang dek ibadah ka Gusti Allah kudu boga kayakinan anu penuh ka Gusti Allah lantaran Gusti Allah teh al-qaim ala kulli nafsin bima kasabat ulah sok milu-milu urusan Gusti Allah urusan rizki urusan Allah geus urang lamun milu utar atur urusan rizki misalna urang tani misalna urang dagang jelema pang goblok-goblokna jelema nu dek ibadah ka Gusti Allah tapi jangan ngawarung boloon bin tolol bin goblok bin oplok teu percaya ka Gusti Allah jelema dek ibadah ka Gusti Allah tapi jangan jadi pemerintahan eta mah tolol bin goblok bin oplok bin sabodosia jelema dek ibadah ka Gusti Allah tani tolol jelema dek ibadah ka Gusti Allah make jeung aya hurupan harapan toma bolon. Kunaon memang ibadah ka Gusti Allah ulasan rezeki Allah nu ngatur. Kuari kadenge tah ku lurah ku camat bae teh mah kiai ekstrim amat. Kadenge kudu ngawarung boga ruko. Kiai ulah diajian teh mah kos kitu mah bolon teh mah kiai. Ngablon-blon kan ka kiai. Nu tani gitu kene. Kan ceramah ge blon kitu bae. Jelema ayeuna mah deuk ibadah ka Gusti Allah aju nyaramahan batur puguhnya nage caramahan keuneun tapi nyaramahan ka batur recis tabakos lilin ayeuna dibeulem batur kacaangan kan goblok eta jelema nu kos kitu teh tolol eta jelema kos kitu oplok eta jelema pancagian eta mah kiai kos kitu makomna ieu keur makom hakikat balik deui ka makom syariat atuh tenang deui budak ibadah ka Allah tepan kudu make tanaga itanaga tepan kudu dahar atuh teh nganjang dahar sia ngawarung atuh kuli aya hese bae mah maling ge masalah kabablasan teuing sama kabablas tah jadi kabakom sama kom mantak ieu nu diajina teh naon kuari tah eta takos kitu tah ieu teh keun lain makom syariat ieu mah keur makom hakikat kelas tah bangsa kelas Habib Rozak ieu mah waktu heuy mah bangsa kelas Habib Rozak ieu mah. Boh. Anu lamun teu boga rokok marah teh ieu mah. Aduh, ieu mah hakikat mikung teh pokos kitu. Aduh, tah jadi sabakom. Ieu urang keur carita makom syariat, keur makom tarekat. Ieu mah keur makom teh makom hakikat. Lamun urang nyaritakeun makom hakikat luar biasa Kangjeng Nabi Ibrahim be hiji. Kangjeng Nabi Ibrahim teh geus diasupkeun kana ketepel dek dialungkeun kana seuneu. Perintahan Raja Namrud. Kumaha Kangjeng Nabi Ibrahim? Hasbiyallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir eta babacana. Hasbiyallah wa ni'mal wakil, hasbiyallah wa ni'mal wakil. Nyukupan ka kaula Gusti Allah. Anu puang bagus-bagus dah jadi wawakil bagus ya nyanggakeun sadaya-daya ka Gusti Allah. Jol malaikat Jibril. Ibrahim, maneh teh dek diketepel dek dibalangkeun ka seuneu. Ala kahajatun? Ayo cepet. Boga apa kabutuhan teh dek dilaporkeun ka Gusti Allah. Cek Kangjeng Nabi Ibrahim, amma ilaika fala. Butuh ka anjeun mah henteu hiji we ka Gusti Allah adapun ka Gusti Allah teu kudu make anjeun nyingkir maneh Jibril nyingkir ka ditu ulah ka deukeutan aing deh cek balik jadi peralamat awas henteu badak dilaporkeun da kudu dilaporkeun memeh aing dijieun ku Gusti Allah geus cahoon bahwa aing dek dibeuleup cenah paeh di jero seuneu di dinya aja lain
waduh cek malaikat Jibril kakarak manggih jelema model kos kieu dek ditupan urang mah atuh kuari kakarak dibaringku saeutik bae ge waduh mana hansip minta tuh lu gerawa ka hansip sebab naon makomna urang makom syariat jadi urang makomna makom syariat perlu syariat hansip ka dieu keun hansip kita ngadeng ngabengangan naon itu ngaping aing tuh ka hansip we butuh komo ka abri malaikat Jibril ku Kangjeng Nabi Ibrahim geus henteu dipaelu eta ngaranna hakikat tuturkeun ku maneh kos kitu ku sia tah urang makom syariat aju nuturkeun Kangjeng Nabi Ibrahim coba ge misalna bae urang ayeuna teh dibaringkus dah kumaha Allah bae paeh di dinya sia Kangjeng makom syariat urang tingali Kangjeng Nabi Musa alaihi salam ketika Kangjeng Nabi Musa berangkat di imah Kangjeng Nabi Syuaib di Yordan kemudian manehanana kamadian eta teh melalui Gunung Tursina nu geus ka ditu mah kabayang Gunung Tursina teh ya Allah nu encan ka ditu mah paling ngabayangkeun Gunung Santri di luhur tukang saong geus sakitu dibawa ku Kangjeng Nabi Musa alaihissalam pamajikan teh mangkaning pamajikan teh eukeureuneun kemudian tengah peuting poek mongkleng buta rata eueuh bintang eueuh nanaon sinar bulan teu aya poek teu nyaho jalan Kangjeng Nabi Musa teh ieu deuk ngalanjutkeun perjalanan teu nyaho jalan mesti ka mana ieu teh jalan teh ku urang bisa dibayangkeun nu geus ka ditu mah bisa ngabayangkeun wah riweuh teh jalan teh nyai katingali ku Kangjeng Nabi Musa cahaya di Gunung Tursina ketika eta nyambung jeung Kangjeng Nabi Musa kumaha nyambungna kebutuhan Kangjeng Nabi Musa hiji Allah kuari aya tanda ti Gusti Allah sinar nu sinar eta teh teu bisa kadeuleu ku sasahaja lain ku mata kadeuleuna ku golbi ku sirri ku maknawi atuh sanajan babarengan jeung pamajikan teu heuleu babarengan misalnya jeung Habib Rojak atuh beuki poek kual kadala iya mah kadala aku Kangjeng Nabi Musa hungkul sinar teh luar biasa kumaha drastis spontanitas Kangjeng Nabi Musa saat eta hiji nu dibutuhkeun Allah pamajikan nu sakitu dipake kacintana ditinggalkeun aya harta nu dibawa buntelan ditinggalkeun henteu butuh kana naon kumaha eta cek Kangjeng Nabi Musa inni anastuna ya ahli umkusu cicing maneh di dieu ini anastun nar kaula leuleuh cahaya pamajikanana geus teu bisa ngomong kumaha pan ieu abdi dibabawa teu bisa teu kadeuleu pamajikan teu kadeuleu buntelan teu kadeuleu segala rupa geus teu ngurusan nanaon golbu teh ngan ka Gusti Allah we hungkul narabas lempang ka mana nuju cahaya. Andai kata didinya teh aya batut moal karasa batu kaliek. Andai kata didinya teh aya orai moal karasa orai diliek. Andai kata didinya teh aya jurang moal karasa. Lantaran ieu nyambung hakikat gelbu Kangjeng Nabi Musa jeung cahaya nu aya di Gunung Tursina. Hiber Kangjeng Nabi Musa. Ulah dibayangkeun leumpang cara urang kotrek dikira datang. Beuh komo ka Gunung Santri. Bisa turun deui. Bisa turun deui urang deuk ka Sumur 7 bareng jeung Haji Pudoli moal datang sebab naon kakarak datang ke pertengahan di SMS acara direngkas betung terjadi naon eta berat ka acara berat ka dunia berat ka mangsa makhluk moal datang ka Gusti Allah urang ge urang kuari tuturkeun Kangjeng Nabi Musa ketika urang ka Gusti Allah ulah aya nu ka berat. Tah nu mantak ieu deuk guru hakikat hese teh melalui tarekat ninggalkeun etana andai kata keur ngawarung eureun sia ngawarungna. Andai kata manehanna keur tani eureun sia tanina. Andai kata manehna keur di organisasi kaluar sia ti organisasina. Andai katanya keur babarengan di satu kelompok kaluar sia di kelompok eta. Maneh teh keur magahan ngaji di yayasan, belum yayasanana. Sia teh keur jeung santri teh ngawurukan. Atuh lamun berat ka santri berarti teh leuwih berat ka santri mah ninggalkeun Allah, tinggalkeun santri. Pan berat eta kos kitu.
nu matak guru nama aya bae saha jelemana kuari nu endek belajar norekat saha jelemana cenah aya di itu nu norekat saha kiai mana kiai anu syaratna kumaha norekat lamun geus anggeus cenah kudu mayo sapi kan cabok sama kiai kos itu manya torekat urusanna jeung sapi manya torekat urusanna jeung cenah make mahar 100 gram maning diabing teh guru torekat kos gitu mah bebeskeun habek ka sumur 7 hubungan anak torekat mah justru ndek nyingkar-nyingkarkeun nu kos kitu Kangjeng Nabi Musa jeung pamajikan jeung buntelan ketika deka Allah ditinggalkeun kabeh teu berat saeutik kacacan sat hiber ka ditu urang lamun dek hiber ka Gusti Allah kuari tinggalkeun beusi Habib Rozak boga motor mio tinggalkeun bikeun ka Pudoli bikeun wow cak Habib Rozak daripada tinggalkeun mending nambahan tuh mah hese eta kos kitu tuh urang mah berat ku eta. Nah, ieu teh lamun urang geus datang ka innallaha ma'ana wa huwa ma'akum ijid kabeh ka dunya. Urang teh maca shalawat nu kadeuleu Allah, maca zikir nu kadeuleu Allah. Urang salat nu kadeuleu Allah, silaturahim nu kadeuleu Allah. Urang ngariung nu kadeuleu Allah. Urang ngaji nu kadeuleu Allah. Sedengkeun Allah pan ka urang teh nitahulah resep dunia hiji bae urang tinggalkeun makhluk cet nyeplos urang ka Khaliq. Nah eta kos kitu teh loba nu bisa lantaran Kangjeng Nabi nurunkeun ilmu ka sahabat ti sahabat terutama Abu Bakar Siddiq jeung Sidina Ali kemudian terus ka Sayyidina Husain terus ka belah dieuna ka Ja'far Shadiq terus ka dieuna ka Hasan Basri terus kabelah dina ka para wali-wali sanga bisaeun nya nama molonyon tina dunya set teu berat teu nanaon anu mantak lamun urang kuari endeu ka Allah kuari merenung saeutik awak coba atuh jasia teh horengan bareng jeung Allah mun hayang di alam ku Allah ulah resep dunia jasia teh gerak sia gerak Allah cicing sia cicing Allah kicep sia kicep Allah denge sia denge Allah Allah teh babarengan horenganan jeung sia ke encan dicaritakeun bareng teh naonna kitu baheula engke ai kitu mah cenah babarengan jeung Allah aing teh Allah teh eta pelbeloon deui bae pan eta kaji hakikat teh hese ge keheulanan kitu baheulan bisa jadi marikung ieu murid dia hese batak bari hiburan bae mah bari hiburan lain bantrak-bantrak we kumaha kitu ngan supaya kaharti tah kade atuh aya Allahan mah sedengkeun Allah teh nitapan Allah mah maha sagala-galana bener ku Allah dihayukeun salah ku Allah dihayukeun ja Allah mah pangeran lamun bener bae mah atuh Allah teh lain pangeran lamun salah bae Allah lain pangahayukeun boro-borona naon kafir bae ge ku Allah dirizkian bae disehatan bae kumaha kahayang urang ye kusi Allah teh pangeran na awak sia teh horeng dideleukeun didengekeun ku Gusti Allah jeung dikanyahokeun nah bejana cak Kangjeng Nabi lamun hayang ka Gusti Allah deukeut tinggalkeunlah bebendu Allah di antarana dunya nah kuari aing deuk nanya ka sia awak urang sorangan tah tengah peuting nu dipake ka resep ku sia naon coba cincin kuari keur usim cincin ye cincin sia resep nah nu dipake ka resep ku sia teh cincin tuku sia kan diteundeun berarti kan nu mantak diteundeun ge sia resep eta lah hijab antara sia jeung Allah coba kuari bikeun ka babaturan sia ke di mana hayang cokot deui aduh teu daci kos kitu mah ngaranna nitip ka mah bikeunan ku sia cincin sia ayo lamun sia bener cinta ka Gusti Allah ulah kahalangan ku cincin naon hartina cincin Gusti Allah mah maha sagala-galana engke di akhirat sia di sorga loh cincin nang di mingguan mah lah sapira nang di mingguan teu puguh ngaranna virus lain teh ngaranna teh kucubung lain sia mangan resep nyai-nyayanana doang ditipu sia ku nyai-nyayan anu lelempangan di jerona poho ka Allah tuh digulak sia teh kapan katipu ku nu lelempangan di jero cincin ke bolon sia bijan bikin ka batur berani henteu urang mikeun cincin tah aing mah ka Allah teu butuh cincin malah menta pan lainnya eutikeun cincin menta cincin sia mah ngajauhan ka Gusti Allah
eta cincin naon deui nu sia dipake ka resep eta teh hijab salian Allah mun sia resep ka salian Allah berarti eta teh hijab antara sia jeung Gusti Allah sakitu bae masih ngaji ka Irak ka Baghdad ka Iran masih ka Turki ka Yaman masih ngaji ka Maroko masih ngaji ka Yordan masih ngaji ka mamana ge guru torekat mah jak kitu-kitu keneh ti Kangjeng Nabi ka sahabat ka tabiin moal jauh kajian teh ngaran torekat beda-beda. Misalnya torekat Tijaniyah, torekat Qadiriyah, Naqsabandiyah, torekat Utsmaniyah, Ghazaliyah, inti nama ngabersihkeun kahayang nafsu jeung hawa menuju Gusti Allah. Sok dakur bae. Kuari naon nu dipake ka resep Gusti? Nu dipake ka resep motor. Bikin. Jual bae nya meuli nu anyar. Ieu keur carita ente osok ngomong mana sih guru torekat mana aing hayang jasa norekat ulah nanyakeun guru lah siap ente ketika guru torekat mere aturan kos kitu endek teh moal ja guru torekat sepanjang masa aya bae je law anal mukmin ala kullati jabalin andai kata seorang mukmin di luhur gunung di puncak gunung laqayyadallahu lahu aliman yuallimu niscaya Allah bakal nurunkeun guruna nu bakal ngawurukan kanyana sesuai jeung kahayangna. Guru amil diayakeun, guru alfiah diayakeun, guru mantek diayakeun, guru tafsir diayakeun, ente endek norekat guruna pasti aya kajeun kuku mage endek henteu. Endek. Siap henteu secara tadi muncak guru teh maneh naon pagawean ngawarung eureun ngawarungna. Lah kiai ulah sok aju kitu ceukna. Tuh kan, sian endek henteu. Lamun endek atuh guruna aya. Coba ki muslim benda kerep cicing bae di luhur Gunung Cermai. 1 tahun 2 tahun torojol we. Kan susah dipidayatullah. Norojol sorangan mere ilmu. Lantaran nyaan endekna. Ai urang endek mah ge aya guruna masyaallah. Teu nyaho ungkuk. Oh, ini mah Habib Rojak ini guru torekat ceukna. Iya, mana mobil yang ada? Gini nama saya katanya. Udah di situ jangan cinta dunia, biar Habib aja. Pan belum sama Habib. Ji, ulah sembarangan. Ulah sembarang aya bae guru torekat. Wah. Pokoknya kajian urang boro-boro cicing di nurame, cicing di luhur gunung, endek datang pasti. Ya guru torekat banyak nama hihiberan atuh. Emangnya cara orang kudu dipapageun make mobil asal mobil nu jore embungeun emang gitu. Ya, kaji podoli coba undang ka Serang papageun make losbak daekeun moal. Moal mantek moal bogaeun maksudna. Ih, sia masuk aju kitu bae. Tuh, ai guru torekat batu deui kitu emang kubageus geura ti heula bae ka ditu. Engke ge datang ka ditu, atuh nya nama teh kudu dipapageun, neuk naik naon kumaha nyana teh mah urusan nyana. Lantaran iya dunia di mata ahli torikoh, ahli hakikat tugas jadi letih. Sebab geus dibere ilmu toy, ka Mekah salengkah. Ya, tuh komo di dia ke Banten. Ya, teman setengah lengkah tawa tuh. Setengah napas geus datang ke Banten. Nah, ieu endek apa henteu? Endek cenah kiai siapa boro-boro endek norekat ngaji mingguan gitu menang abesan. Asa ngabesan bae pere. Tuh kan, boro-boro endek norekat. Betapa muliana santri. Ente teu nyaho kana kemuliaan santri heulanan. Di mana coba kemuliaan santri hebatna? Lamun ente neuleuh make mata ieu doang, sapira santri? Lah, tah kos bebek, tah kos kitu mah. Sapira santri, tapi deuleuh make mata ieu. Percis kos wali. Perjalanan wali di santri. Emang kumaha? Nyana di imah berangkat ke pondok pesantren, ninggalkeun kampung halaman, ninggalkeun bapa jeung emak, ninggalkeun dulur, ninggalkeun rekan, ninggalkeun berbagai karesep aya di lembur. Sasalaman abdi malah deuk pesantren we cicing di pondok pesantren. Melesat jana ti imah, ninggalkeun indung bapa, kampung halaman, tempat kelahiran, babaturan rekan ndetolan jeung berbagai kegiatan nu nyana resep, tapi nyana deuk ka Allah cicing di pondok pesantren. Tanya, naon nu kumaneh kuari dituju apakah ijazah? Boro-boro nyana kiai da gitu bukan ijazah. Naon atuh? Allah awalan deuk jadi wali nyantri heula.
mantap tuh bisa deh jadi wali kudu cicing di universitas. Mual bisa sekolah segala mual bisa jauh sebab deuleu Kangjeng Nabi Musa alaihis salam ketika ningali golbuna naro cahaya Gusti Allah pamajikan babawaan harta banda dan lain sebagainya geus teu diinget-inget plak teu inget danah hiji be Allah Masya Allah pohara jasa paneta tetakan Kangjeng Nabi Musa lewat sisi Gunung Tursina didinya Kangjeng pamajikanana saat teu nyaho jalan kaler kidul mana tengah peuting anu luar biasa dahaga lantaran keur hamil di dieu kan teu nyaho di mana aya cai gersang anu luar biasa aya wahyu ti Gusti Allah cek wahyu seakan-akan aya perintah ketikeun suku kaluhur batu diketikeun tek muncar cai mantap kami kadinya kamari waduh geus ginum cai eta haji podolinya mandi nya nginum di dinya eta kan urang lamun ngadengar riwayat kitu eta awal perjalanan eta kan wah urangnya hoti Kangjeng Nabi Syuaib datang kadinya nu mantak neangan sejarahna isi cai naon horeng cai eta saat jeung pamajikanana memeh ini anastunaro geus aya di lembah eta di belah ditu geus kadeuleu Gunung Tursina ngan jauh kene diketik cai na hiji tamah lain cai anu diketrok teh lain eta mah cai ngetik suku Kangjeng Nabi Musa alaihissalam tek keluar lantaran dahaga nu luar biasa lempang ti ditu di bumi Kangjeng Nabi Syuaib kadinya didinya nginum cai na kuari kajen ku herang na luar biasa jengeunah luar biasa kami didinya marandi aju ngala wudu ai mandi jeung wuduna mangansak itu popotoanana nu kebal Haji Pendi mah komo datang ka leungit eta HP leungit pohara jasa masyaallah nah ieulah ngan kitu garana sumber cai meunang ngetik suku Kangjeng Nabi sampean Kangjeng Nabi Musa alaihis sama si kene menyatu ta jeung pamajikan masih kene dedehnya dibawa ku Kangjeng Nabi Musa berangkat terus ke arah Yordan ke arah eta naon garang-garang Palestina tidinya aya ini anastunaro kakarak eta teh keur meujeuna karab keur meujeuna baik keur meujeuna teu puguh ka mana mistina ieu teh jeung jalan ka mana aya dina riweuh aya dina sempit aya dina keur kesulitan. Nah saat etalah Allah mere keyakinan ka Kangjeng Nabi Musa nu mantak tara aya jelema diangkat jadi wali di luhur spring bed tara aya jelema diangkat jadi solihin di luhur spring bed tetep bae kudu masyarakat teula contoh Kangjeng Nabi Ibrahim contoh Kangjeng Nabi Musa katingali cahaya keyakinanana saat baik wal karab Kangjeng Nabi Ibrahim katingali luhur keyakinan ketika dek dibalangkeun Kangjeng Nabi Musa alaihissalam kadeuleu keyakinanana deukeut jeung Gusti Allah ketika keur aya dina karab buat baik tidinya kakarak timbul keyakinan atuh nu mantak lamun kiai asup ka Golkar moal jadi solihin acan ganti bae ngaranna Haji Solihin kudu puasa kudu keur masakot hayang nempo keyakinan seseorang kudu keur dicarekan ku pamajikan mantap lamun boga pamajikan tilok daek nyarekan tambah carekan atuh aing carekan aing ieu lantaran happy bae mah jeung pamajikan kan teu nyaho urang sabarna teu nyaho sabarna pamajikan hayang anu dicokoteun hayang anu dicokoteun hayang diusapan malah tilok anggeus pan ngusapan ge kaburu nyaho ieu nu hayang eta kan moal beres sama kos itu mah tapi ketika pemajikan nyarekan anu urang tadarru ka Gusti Allah ya Allah ya Rabbi abdi hidup aja sebatang kara pamajikan anu sakitu diparende diberehan bae ge horeng galak lah ku abdi lah geus sabodog deuk dikagusikeun bae tah mulai cek Gusti Allah hadza wali iyalah wali aing sia mah asal geus dicarekan bae ka aing kan jieu teh kos kitu. Nah, mantap ke cak abah teh mah. Assalamualaikum salam jasi ya. Aya naon ieu kula laporan ieu ka abah naon. Majikan kula ieu galak jasa bagus.
jadi pan bagus pokoknya moga pemajikan galak eta geus resep maju cak abah teh kos gitu di kiai buku di bebeja ge maksudna ganti ulah hook pemajikan galak teh ieu teh ngamajukeun maju coba sia kajen kuku mage sebab sia lamun hayang dunia pemajikan cicing bae pan sia engke hees bae ai kitu mah pemajikan galak ka puku teu boga beas hees bae ngejodog bae tuh kan itu mencari nya jadi salah ketu mencari pan sia gara-gara pemajikan galak pan mencari bener henteu oh sih ngan kitu ge mencari ge kapaksa itu kena ibadah urang lamun pemajikan happy bae kan dikekepan bae kurang tapi lamun nya ngejebris tual bae enggeus aing mending ka Allah bae tahajud urang Allah malaikat ge nyahuan no berarti sia mah tahajud teh kudu dicarikan pemajikan seperti kos gitu secara zahir mah tapi aya rahasia Allah. Tah eueuh jelema anu jadi wali ke resep ka pamajikan, resep ka anak, resep ka dunia, resep ka macam-macam moal aya. Nah ieu keur carita narjamahkeun innallaha mana datang ka kumaha pandangan hate urang babarengan urang jeung Gusti Allah. Lamun masih kahalangan ku babarengan jeung cincin, babarengan jeung pakaian, babarengan jeung mio. Allah kahalangan ku eta masih kene panjang kene wallahu alam bissawab.